Surabi hanat aduh enggak cobian buduk munu Padang yang buduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah masih disarangan ku channelna Iwan Oke Garut. Alhamdulillah ya. Dina dinten ayeuna teh kasumpingan ku Abah Janur. si ganteng pelem. Wah. Si Ayu ready pokoknya. Abah Janur teh selaku wah segala rupa Abah lah. Naon we, Bah? Ayeuna nuju sami ngembangkeun konten oke. Oh iya bener Udah konten-konten. konten YouTube YouTube. Ari kontennya teh apa? ngawaos. Ngawawas dah. Ngawaos. Iya ngawaos. Artinya Ngawangkong ngabahas wartos do atos. eta nya tong hilap di subscribe channel Abah Janurna ya, di like, di komen, bagikan kata tangga ke di bare hidangan. Duh, alhamdulillah Pak. Kumaha sehat? Sehat. Iya naon iya asa anyar ieu mah nya. Oh, atuh. Itu simbol-simbol naon wayang. Nya wayang. Oh. Jadi eta meureun wayang lamun eta nama sinen ieu teh. Oh sinden. Sinen ieu teh. Mobil butut. Aduh. Parawan baheula. Kaluaran dan parawan atuh. Apa lah itu Bener. artis urang mah. Sagala aya, Bah. Abi ieu naon ieu empot. Ieu copet cepot. Empot si ieu naon ieu si. Kita si buncir. Lain ayeuna masih rajin keneh gitu. Manggung gitu kumaha. Oh, nya kitu teh apa? Dari ayeuna mapan ku Covid teh ya, ieu teh. Ku Covid di hideung. Kopi hidung meureun. Oh, bener ada. Nya meureun ayeuna mah cari we di bumi, Bah. Prenya Pere ayeuna mah. order mah masih meureun atuh aya panggung hiji dua mah. Alhamdulillah karena cimoan eta, Bah. Karena Nah, lumat kana cimol kumaha. udah pagawean mah. Kapan ai kawinan kumaha nang? Misalnya hajatan kan. Ya menang ari ngawinkeun mah. Kadang-kadang hiburan teh geus jadi di badapun Covid alasanna puut boga duit Mbak. Oh. Iya. Jadi jon alasan we heuh tapi walau tapi kan bacing sarehat Sing sarehat, sarehat Bah. sing sehat, sing baca. Tah gitu. Bah, Hmm. ari ayeuna pan menurut Abah ya dampak Covid teh kumaha Bah? Ya gitu we. Gitu. Oh, gitu. Terus kumaha? Salah saja dampak kan pieu. Heeh, bener. Pelaku seni wayahna kudu tiarap. Tah gitu bener. Pengusaha tiarap. Sarapan. Pejabat ya sararap. Iya, sarapan Sarapan. Kalau sarapan dah atau aing keur Covid mah bahaya lamun kalau sarapan malah Eta pisan. Jadi intina keur pencegahan yo keur warga kumaha. nah Covid mah sebenarnya mah da teu istimewa teuing sanesna mah. Nya ieu mah lamun teu sabaraha sumber tapi memang kuncina tadi teh ya jaga jarak, terus pakai masker, gitu kan? Bari teu make. Aya. Pakai masker, terus rajin bersih teh lingkungan, Ya, bersih benar. awak, badan. Hmm. Iwal kitu da sakurang sakeleuwihna mah naon atuh. Dan sebenarnya lamun dibandingkeun heboh-hebohna jeung penyakit nu lain da nu maot maloba keneh gara-gara penyakit nu lain sebenarnya. Oh, benar. Ngan ku sabab ari si Covid mah proses penularanana anu kacida pisan cepet jeung hese diprediksi. Kan orang lamun misalnya cikungunya tanda-tandana katinggal. Jor nyam kitunya. Oh, katinggal cikungunya mah Beureum. Iya, non barial, sanes kata mah kitu. Bawa ka rumah sakit gampang. Karena naon da nular nage disebut nage eta mah sanes pandemi, tapi epidemi. Oh, Jadi cikungunya mah. di lokasi tertentu. Kan ari pandemi mah menyeluruh Oh, pandemi ngaranna di ge. mana-mana. Demi Oh. Demi Allah. Demi gitu. Allah. Demi Allah luas kan. Luas. Benar, tapi pandemi ya. Pandemi jadi luas gitu, bisa Ah. diprediksi. Nah makanya salah satu caranya taat protokol kesehatan. Guys, gitu. Kurang tuh lah, ngadepan si Covid mah. Gitu. Nah,
Pokoknya ulah kemana-mana pantang terus, orang masih ngobrol panjang lebar sareng Abah Janur. Pokoknya orang guar, naon orang guarnya. Ya salah. Oke, Abah. Yup. Sakedap lipan pilkada, Bah. Lakene. Wah, tuh moal karasa 2022, Pan. Bisa 22 duka 24, tapi memang kan ayeuna nu 2020 aya. 2002 pilkada serentak aya. 2024 oge aya. Memang lamun misalnya dipercepat jadi ya karena 2022. Naon namanya akan jeung rek nyalon lain. Oh, lain ari keur tukang seni mah, Bah. Sesuganan gitu, Aya nu sesuganan daek gitu nya. Nah, gitu, Nga-endorse beungeut. Tah, eta. Naon nga-endorse nga-endorse. Suganan nu ngarenos beungeut, Bah. Beungeut. Sesuganan ai sosok pemimpin adi pikahayang ku Abah nu kumaha, Bah? Teu muluk-muluk apa mah nu nya karayaan. Eta mah kan klasik sebenarnya. Benar. Dan dibutuhkan nah, memang nu butuh nu nya karayaan, terus pengertian, berehan, Benar. ulah kekedemes, ulah poho kanu leutik. Benar, Pak. Dan nu karari da pamimpin mah sebenarnya nu daek bulusukan, turun bareng ngarasakeun kumaha penderitaan rakyat. Cingnya ka masyarakat. Gitu, Pak. Aye. Ngameh urang teu asa-asa. Mun milih dipilih deui. Geus dipilih da poho karayaan. Luar biasa. Coba. Pengalaman begitu teh salah. Jadi lamun sedina babasa Sunda mah cul dog tinggal igel. Benar. Naon teh? Jadi cudog-dog tinggal Itu igel. naon? Benar. Jadi cua we pagaweanana mah poho ka masyarakatna. No. Dog-dogna berarti ngeunah sorangan teh ya, meureun. Jadi lamun dina bahasa Indonesia mah kacang lupa kulitnya. Ngigawe mada ngengklak. Dog-dog mah diantep we. Tinggalkeun padahal mah dog teh tadina teh mawa rombongan. Nu meungkeut sauyunan teh dog-dogna, Pak. Dog-dog. Ieu jadi tuna dog-dogna. Joget deui gitu. Kan sorangan. Ngopi euy, ngopi. Terus aya deui lamun keur pamimpin mah anu pasti naonnya adiguna. Wah. Adiguna teh ya teh akan asa aing uyah kidul. Asa pangaingna teh ya. Asa pangaingna. Jadi tunggul diparut cakang dirumpa. Benar bisa. Wah, dibubak-babuk. Bubak segala lagi. Gunung di Sepoga, pasir di Kaita, tangkal di Ragaji, di Tuara. Aya deui naonnya sifat-sifat tamak berarti. Tamak rakus di pimpinan teh model karaya. Tak anu alus mah pamimpin mah anu andelemi. Anu kalem tampilan teh. Tapi lain non jika tutut teh sebenarnya lungguh tutut teh lain. Kayak lungguh tutut mapan si Anen. Si Anen. Teu nyawa sawasa kotak bea. Bea. Da lungguh tutut centong kana tutut teh. Mang Anen daguan urang rek pagi jeung Mang Anen. Ek diajakan. Terus pamimpin mah deui di antarana teh naon tadi teh nya bijaksana dan naonnya. Jadi waspada permana tinggal. Walah, gaya teh bahasa. Cek bahasa pawayangan. Jadi waspada permana tinggal teh manehna teh caring cing pageuh kancing, caring cas pageuh iket keur naon? Keur ngabelaran. Jadi kadenge informasi rakyat jadi beuteng. Rakyat keracunan datang. Rakyat teu mangidar. Lain ieu mah. Rakyat teu mangidar, aing ge can mangi. Rakyat kalaparan kela aing heula can mareng. Eta. Eta gorengna bangsa urang ayeuna. Nya atuh mudah-mudahan we Bah anu rek dipingpin ayeuna mah rek pemilihan sakedeung deui teh Kira atuh kumaha lamun atuh saya we atuh dukung orangnya. Ngadukung pisan. Nyalon mah di mana we? Ya, bisa. Bisa di semoting, rebonding. Bisa lawan. Iya. Ah, Teu naon lah saha we pamimpin nu bakal datang. nya bener.
ngarasakeun deui moal karasa tah apanya. Moal karasa mah. Di titik itu we lah ulah pangokara ya. Nya meureun ti ayeuna kudu bener-bener ngabinana bah. Ngabina Nyeleksi ti ayeuna terus nu bener-bener bakalnya ka masyarakat. Nah, gitulah eueuh deui. Nunya baguna mah nunya akana seni ai keur pelaku seni. Iya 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 iya. Nunya kawartawan namun kawartawan. Nunya ka tukang dagang, Petani ke tukang tani. Ya gitu men. Siap. Mudah-mudahan cing pada sehat. Amin. Waranjang Yuswa. Amin. Cing Tong hilap. Channel Channel Iwan Oke Garut. bener. Oke Abah Ngawaos channel. Nah, di-subscribe. Nya duanana di-subscribe. Duanana. Ade, di-like, di-komen, Bisa. di-share. Bejakeun batur kabeh. Bener. Urang keur ngomongkeun pemimpin yang akan datang. Pokoknya sing kaing kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Matur nuhun, urang pungkas we bah. Matur nuhun wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.